Nabi Allah Isa ka dieu. Aya naon? Coba kula pangdoakeun ka Gusti Allah bere cinta segede sireum ateul, segede zarrah. Oh, cek Kangjeng Nabi Isa moal kuat. Moal kuat. Pangmentakeun atuh ka Gusti Allah segede sapotong zarrah bae, sapotong sireum ateul. Sapotong sireum ateul ge asana anjeun moal kuat, saparapat. Saparapat sireum ateul coba minta cinta ka Gusti pangdoa. Ngadoa Kangjeng Nabi Isa, ya Allah ya Rabbi, Gusti Allah aya hamba Gusti anu jadi bujang di hiji jelema nyana hayang boga cinta ka Gusti, mun hiji zaroh masana moal kuat jasa, setengah ge moal kuat, dibere bae saparapat Gusti pangmerekeun. Mangga cak Gusti. Kangjeng Nabi Isa indit, nyana dibere ku Gusti saparapat sireum ateul. Begitu asup ka jero hatena cinta ka Gusti Allah ku saparapat sireum ateul, neuleuh tangkal korma sakumaha kocomber.